ka mana? Arek sakola atuh. Bisa karola. Ini sakola sih. Atuh. Maneh mah? Maneh mah nganteran wae. Tadi itu ka bapak mah sakola. Ah, urang ge sakolaan kek minta pangdaftarkeun ka bapak. Atuh heuh, pangdaftarkeun ka bapak. Tapi urang paur. Paur naon? Paur lieur. Emang sakola teh clear? Heuh nya. Engke urang minta pangdaftarkeun ka bapak. Atuh heuh sakola teh moal lieur, beh pinter. Terus urang nganteran lagi ka bapak. Eh dangdut. Heeh sia. Aduh jadi hayang nyanyi. Yok nyanyi yok. Goyang goyang goyang. Kita nanti sana. Makan makan. Matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan. Waktunya sekolah tuh. Oh, hoream. Heueuh nya. Sama batu kieu nih. Heueuh. Ya. Ih, rokok. Ih, tapi koreknya eueuh. Ih, korek. Nuhun. Alhamdulillah. Arul, menang kopi mana eta? Teuing ngarugi aya nu ngasongkeun. Ku Arul dicokot we. Emang mau carekan kumaha Oh, atuh tinggal ngarep aya. Kos Lagi hayang pisan. Coba hayang di. Coba gitu mah. Atuh sia mah ontong ditiupan. Karena cungurkeun kita. Pan pan aja teh teu ngarokok, sing carekan kumaha ge. Moal, aruh mah geus gede. Ngarokok ah ngeunaheun agil. Mah balting aya rokok di nyahonan pisan. Aruh mah ngarokok, rezeki aruh yo. Aduh, aduh. Naon naon? Urang boga tetebakan ieu. Tetebakan naon ayo? Ari ceuli jeung gunung jauhan mana coba? Jauhan gunung. Salah atuh, jauhan ceuli. Sok we tingali ceuli maneh. Gedung, gedung. Ning heueuh. Tuh heueuh. Anu boga nyanyian teu? Aya hiji mah. Sok atuh nyanyikeun. Nyanyikeun nya. Heuh, buru. Bede paraban. Kokoreng, kokoreng. Bede mandian. Kokoreng, kokoreng. Bede lakian. Kokoreng, kokoreng. Lila-lila jadi reuneuh. Kusia, kusia. Asa ngeureunaan be. Ah, maneh oge ah, tin urang. Sia kemana teh? Cenah rek ada goan. Oh itu keur sare. Keur naon? Aa. Udang. Kunaon disare di dieu? Ah, tadi nggak ada gua mah di ditu kesel jadi kesel. Amat sekolahnya. Sekolah. Waduh. Bener, teh kan si Adil nya Gil. Geus balik, geus balik. Sekolah. Waduh. Bener. Bener. Kayak cangkang rokok. Itu teh nyaho eta mah cangkang rokok saha? Waduh ngarokoknya. Henteu. Nya, Ngarokok Gil, tuh henteu. tilu bungkus deh. Henteu eta mah batur. Waduh. Ya, Gil. Ah bejakeun ah ngarokok. Gak, bejakeun si Agil saksina nya Gil. Baru teu ngarokok pan? Ngarokok. Oh, ngarokok bejakeun ah. Beda. Tilu Aru bungkus ngarokok. deh. Tilu bungkus aru gitu. Ayo balik. Atuh ayo. Gimana urang yang balik tuh urang geus naon hese si dieu nya. Oh, keur geunaheun Bang, wae budak teh. Geunaheun pisan di dieu. Ayo Gil urang balik tuh. Bir. Ah, tapi capek. Yang digandong. Gede-gede yang digandong. Ayo urang neangan tempat ieu istirahat lah. Dinya. Cing istirahat di dieu nya. Aduh. Capek. Aduh, ngeunah pisan. Ya. Aduh. Ki. Coba hayang nempo ulangan teh. Halus mah. Coba hayang ningali ka dieu. Udah ngerti. Aduh deh. Naon ieu teh? Wah, halus cenah. Punten endog Agil. 100. 100 Coba, coba. Endog tah, endog. Maneh mah. Atuh pansan endog kieu. Ya, ya. Jawaban atuh. Nya budak teh. Kudu deui ieu. Ulin wae sih Gil, pusing urang. Atuh kudu aku kudu bejaan deui si Ki. Pira aku jawabanna kieu, coba iki jawab deui ieu jawab. Oh, ada dengekeun, aduh dengekeun. Soal nomor 1. Ah, bro. Naon ieu teh? Apa fungsi hati? Tempat menemukan cinta dan kasih sayang. Siapa? Ngancing. Oh, Leutik-leutik geus nyaho cinta. Leutik geus nyaho cinta. Arek Arul geus nyaho cinta mah. Kiki mah leutik SD nyaho cinta. Ulangan cinta. Nah, nomor 2, nomor 2. Jangan. Nomor 2, sagu dan batang menyimpan makanannya pada kedua salah ya, salah kedua. Salah. Sagu bener atuh Gil. Heuy bete. Enak aya di hareup. Heeh. Atuh awas saliwat saliwat. Iya, baikan dia. Dangukeun dangukeun dangukeun. Sagu dan tebu menyimpan makanan pada batang. Sedangkan manusia menyimpan makanan pada kulkas. Kulkas jawaban. Ah, Punansari bener kan nih. Kira aku kulkas. Capruk budak. Tapi kulkasnya bener sih. Udah salah. Nyimpen makanan. Loba mana makanan tuh loba. Heeh. Makanan manusia. Ayo jadi coba jadi. Hari kiamat pasti seru atuh. Jawabannya bener, seru dia seru. Yang gede. Salah di urang apa nih? Nya seru. Kayak banjirnya seru. Ayo urang. Ya hari-hari. Salah salah. Kira aku hari kiamat pasti seru. Emang geus nyaho kiamat kumaha? Kok si Linda ka ditu tuh. Hari kiamat mah pas. Hari kiamat mah pas. Ah, Gigi balik jalannya. Gae. Oh, cik dah. Naon eta? Gil. Ari maneh kunaon cicing wae? Heuing agi teh capek urangnya. Ari tadi mah ngobrol juga kolot maneh. Ngobrol. Heeh, emang ngobrol ke ngobrol naon? Capek. Ya udah, sarua wae aku capek. Tapi aku boga jurus sih tadi. Jurus naon? Jurus. Agi nyaho teh? Jurus naon? Leungit. Leungit. Heeh. Ya agi duaan arek kok. Hayu tuh hayang atuh hayang hayang. Heuh hayu gerak ya jurus. Tik kitu tah, kita eureun. Sok bareng hayu bareng coba. Hiji, gila. Ieu. Ngajo ngajo. Ngajo. Oh, hiji, dua. Aruh. Agil. Di mana Aruh? Ya, Agil di mana? Di dia, di dia, Agil di dia, Agil di dia. Di dia, di dia. Aruh tuh nyaho Agil di mana? Di mana? Di mana Aruh? Di mana? Agil di mana? Aruh di mana? Tah, tah. Aruh di mana? Aruh. Nyaho ieu Agil. Nah, Agil sih Aruh bakal yang jurus leungit jadi harese Gil. Aruh tuh dah. Jadi ngalungit kieu. Jadi kumaha nya Gil? Kembalikeun ah. Aruh. Aruh. Agil. Di mana Aruh? Ya, Agil di mana? Di dia, di dia, Agil di dia, Agil di dia. Di dia, di dia. Aruh tuh nyaho Agil di mana? Di mana? Di mana Aruh? Di mana? Agil di mana? Aruh di mana? Tah, tah. Aruh di mana? Aruh. Nyaho ieu Agil. Nah, Agil sih Aruh bakal yang jurus leungit jadi harese Gil. Aruh tuh dah. Jadi ngalungit kieu. Jadi kumaha nya Gil? Kembalikeun ah. Aruh. Ya geus burung eh.